Eta teh dilindungi jadi di dinya teh budak tong aya budak di bawah kitu mah jin moal abeunang ku ieu. Nah, nama da jadi ngabantu jelem budak nu sing basoma baduna budak aya budak kitu mah da leutik. Moal beunang. Tapi eta ge moal sakali harus ditanyana engke Pasti. Ditanya deui. Cuman da pasti mah ge ngartieun beginning mere ciki. Penting ke mere naon mun panggih deui. Engke teh ditanya deui gitu budak teh gitu. Dengan anger Nama karena kalau budak teh fokus ya itu. Ngan cek ditanya cenah sekolah kumaha cenah? Henteu. Heeh, henteu. Cuma maksudnya teu sekolah meureun jadi cicing di Di toana di Golden Dewan. Golden Dewan teh mana? Eta nu soalna sok ngirim teh lembur pasir ka ditu. Eta oge gitu. Di dinya meureun lu di ditu. Eta coba lembur pasir Golden Dewan mah nu arek ka Cikoneng. Oh, itu belah ditu. Di si Sri teh. Oh, itu ieu mah naon ieu mah hareup Pak Haji eta mah. Ka ditu nama eta meureun mulut. Itu geuning. Ka ditu. Di ditu. Heeh.